pasti oma kanu senar gitar kumaha cuman. Pan ge ngadangdut di Jakarta. Oh, si oma teh keur ngadangdut, ngamen. Ya, kalau 5 bulan sana. Kayak di sana. Dia ada surat. Oh. Lahir si oma nanti dibikeun ku bapana teh, tadi pegat ku bapana. Si surat teh. Ya ditutup gitu we. Nah. Hal gitu. Dia tuh mah ngabales gitu, ngabales males. Kan ka ieu, kabikeun ka adina si oma. Kita ceurik si Ani teh. Nah, yang mana sih? Si oma teh si Ani nu cerik teh. Si Ani nu ceurik mama. Si Oma kan udah Wah, cari. geus kawin teh jeung adina. Motong joget dua Oh, kalah. mama cenah bae gitu. Ada enggak apa ngamuk. Iya ya film ieu baheula itu. Datang cari tanah teh kawin ka adina. Datang si oma teh. Datang si oma teh. Deui hareup. Apa yang aku? Oma teh. Datang masuk. Si oma teh. Si Ani teh deui hareup kan ka Ani. Tuh we, ada si oma we, si oma. Dan pikiranna mah inget si oma benernya. Nya pikiran nama. Habis gitu si oma datang. Ari si Ani ngageroan ka si oma, mak. Gitu. Itu. Kumaha ngageroan ka oma? Om. Om. Salaman teh. Oh, Ma. Manehna teh ingat di papayang ka kamar. Saha teh? Si Ani teh. Si Ani. Ya, si oma teh. Nyanyi nyanyi Oh, nyanyi naon? aku cinta kagegeringan ka dokter. Anak ka dokter. Enggak bisa ningali ka salaki nama. Kita geus sageuring dokter teh si Ani teh. Ya. Bisa ningali. Begitu teh. Oh ya balik si oma. Terus anu udah bae. Geus asana ayeuna mah. Cinta kasih oma. Kali kasih oma. Saya tak dicukeun. Tak pertama itu. Enggak, aya eta anu salaki Ani, anu adi oma teh kumaha maksudna tuh. Nasina. Itu teh di beras gebris. Di bahasa dulu. Nya, da apan non ajaran panganten teh ngaripang. Ai tungtungna Ani kabur deh. Kabur jeung sauna nutupin si oma Bali. Ka mana? Apa si oma nolong? Itu geus cabut. Bisa balik, pakai itu ke Jakarta cari tanam kamur. Ayo saya cari tanah di mana teh si Ani jeung si oma. Ari eta anu salaki Ani adi oma di mana kan Ani mah ka Jakarta. Ada kerupuk wah. Lain kitu ada cerita. Ya, ta anu salaki Ani, anu adi oma ya, eta dikandungkeun di mana? Eta mah kuih deui we ka indung bapakna. Ya di mana? Di nya keneh di Jakarta. Oh, kok si oma kabur Tetanggaan men. Tangerang. Oh, kan. Tangerang. Oh. Tangerang. Cerai heula itu Ani jeung salaki eta cumana. Itu Itu tuh ngomong segalu. nya para anger geus nikah meureunna. Nya. Cerai heula teh. Alim cerai. Alim tanah raina. Alim cerai. Apaan buku ka oma eta Ani teh kumaha alim cerai? Oma. Coba eta sakit nama. Diculkeun atuh hukum agama kumaha teh padu diculkeun. Lain teh buku beren diadu apa. Bukunya kasih oma apa. Ai jeung oma tungtungan nikah teh. Nikah. Ai nasib aku kumaha? Jadi kahulah teh kan bingung itu. Lain ari teh bahasa oma ka tolong eta berobat ka mana eta? Jakarta. Lain ka Cicendo. Asal mah ka Cicendo. Rumah sakit. Eta ada ya daftaranana. Atau Ka rumah sakit. ya ke rumah Kumaha teh pas lolong kejadian ke kumaha teh teman? sakit. Ieu ke main. Main naon? Dan Hmm. Naonna secara nyalain nu kana soca teh naonna. Yeuna kawatna. Pan dihanap kawatna. Ya memang di Beli kawatna. motakan dia. Jadi ngajepret gitu. Oh. Tapi raribut eta di panggung cuman. Eta pas ngejepret kana soca ngagorowok tuh oma. Ngobrol. Kumaha ngagorowokna? Cik kumaha?
Ay sugan teh keur improv nyanyi out. Si orang kajepret ku senang nya. Ari ta, abi aku teh Nene jeung teh Ari nonton. Ada anu, omang ngagorowok sugan teh improvnya teh sore hayang teh kajepret ku senar nya. Tahun sabaraha tapi cuman kan ngorak ya. Itu tahun sabaraha eta kira-kira we cuma anu zaman kayak gitu. Kerja 15 tahun. Hah? 15 tahun. 15 tahun sama itu. Zaman lajuna layar kaca bener. Kita mah eta mau marah. Apaan rame tak ada kumpul si oma mah bisa Naon? Lemur si Oma. Nah di mana itu Oma gitu? Di mana lo Oma? Itu lah gimana? Oma geus jauh lemur Oma. Apaan apa cenah bieu? Pernah teh mana kayak itu? Eta pernah gimana kali itu kalau lemur Oma pakai jenis apa? Eta yang nu wae lemur Oma itu. Kayak udah dagang seblak tuh jadi. Nah aya kok tahun sabaraha karedok. Cuman apa lemurna Oma nya? ada di kampung Melayu. Oh di kampung Melayu. Kayak umat teh aslinya orang mana? Kampung Melayu. Agung bumina. Kayak bapaknya salah kan? Ada tahu apa? Terkenalan sih kan? Kita nyaho di kampung Melayu. Itu kenal Arta. Pagi jeung Oma. Tuh, ada mah. Dandalan we jeung babaturan mah. Pernah ke bumi Oma? Hah? Nah, berapa tuh dia? Ya tahu we di dina geus ka bumi Irama. Irama mana? Ningali bumina gitu mana? Kampung Melayu. Ente ningali bumina gitu. Tiga istana. Baheula mahnya mulai ngukur. Tahun sabaraha itu tuh? Akar Oma irama bujangan nya. Anaknya sabaraha tahun hari itu? Tapi Nanyakeun ka urang nya. Senyawa teh sih. saeukeur itu kemana-mana kayu kriwil palabuhan geus arang teu dina. Tapi manggihan surat si Oma nu ku bapana didikeun. Itu ada disebutkeun ku bapana. Masih kana ayeuna can kapanggih eta surat. Can. Nah, kamu nyebutkeun di mana? Ini ku bapana kali ini di kantor bapana. Nah, nyaho ku bapana disebutkeun kumaha? Iya. Dinu film. Ini kapanggihna gitu. Jadi hang laju film eta.